gawean ayeuna keneh nya. Nya. Hatur nuhun. Ya nomorna ngan omat dibukana ulah di dieu engke we di ditu nya. Oh, mohon, mohon. Terus kangge a ieu mah masalah jodoh sanes abah teu mampu tapi beungeut anu ripuh punten pisan. Aduh. Ya, seperti saya, seperti saya. Ngan iya ya. Nu dibuka teh sieun jadi bangkong we. Aya rada ngenyod ieu saeutik. Ewe di imah tuh bukana. Di imahnya. Heeh. Ke pasangan lah. Depok lah 100.000 mah. Mbah ieu Mangga sami-sami. Mudah-mudahan sing JP besar. Ya, Sami-sami. biar punya gedung banyak. Ya, Amin. ya, ayo. Mangga, mangga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.